Sanaki pasti cabut ini tu pas iya na cerewet mulut na dicabut kena pelebah ruk na kumacet iya mulut malaikat tong kagok edan jeng buntuk na sekalian berarti anu sok cerewet amat amakan kasalaki bakal ujeng bun naon jeng buntuk naon dicabut jeng waos kata pade cerewet kacaroke pade Pak, lamun ibu-ibu cerewet, lamun bojo ngawak wow, tong didengi. Antep we bawa ke pasar. Aya toko emas. Kok ada ngendek? Cana ka toko emas. Aya rezeki meser cincin. Aya rezeki deui meser gelang. Aya rezeki deui meser kalung. Atoh henteu? Atoh. Sia. Tepikeun ka pinuh, tepikeun ka pinuh jeung dieuna teh kagok edan ini-ini mah jeung buntu-buntu. Dipasang emas sanajan kumaha wae masalah seger emas mah araratuh ibu-ibu mah leres. Eh pas keur atoh kitu jog geletuk sia maot. Eh salaki nate gede amat oge pak alhamdulillah sok ceri leres sok ceri pak bari nyabut aja ke mama mama teh apal gede amat ka bapa teh sok nyarekan bari nyabut cin bari nyabut ge nyabut kongkot kabeh dicabut tanda temenang dikubur geus dikumpul ke cerita eureun ulah ilik neangan ran siap kawin deui salaki na modal tina em emas itu teh antep pak narepe eta mah sieun naon sieun kawin deui ah senang ustad manikut ka ibu wae yeuh sia salaki nyicilan motor saha salaki tari nu nyicilan mobil salaki nyicilan bumi salaki anu ngabangun bumi salaki meser rispang di saha salaki sadayana salaki leres leres weh papaeh pocok sirah di dieun subuh-subuh di dieun sirah ini unggal isuk-isuk peuting balik capek belaannya ah ka pamajikan eh geletuk sia maot eta motor anyar mobil anyar imah kakara anyar ngabangun Rispang ge kakara meuli. Eh geletuk salakina paeh. Salakina paeh pamajikanana kawin deui. Kadengen teu? Pak ka kuping teu? Mun urang maot cenah arek kawin deui, samemeh di piheulaan, urang piheulaan kawin. Makana, yeuh kade dalam rumah tangga mah kade jangan dianggap main-main ibu punten-punten so iya iya aya wargi abdi senama capunten iya dina hukum nikah bab nikah tong boboraah serius cacak-cacak keureuy bisa turun talak contohna bapak teh nyeun status bojo teh nuju uih kara ka ibu ramana nyeun status dari imah sorangan eueuh sasaha aduh saya lagi mendudak sendiri di rumah berarti lamun nyeun status ngadudak sarua jeung teu boga pamajik berarti sarua jeung teu boga pamajikan eta teh hukumna talak hiji kade siapa contoh nu kadua ngamek ka pamajikanna sia teh manikot kitu kutu teuing jiga inung maneh sedengkeun mitoha ibu-ibu mitoha istri eta teh haram hukumna sareungkeun bojo halal dados ditikah nah ari ieu disaruakeun jeung inungna anu kedudukanna haram berarti sarua jeung ngaharamkeun ka pamajikan eta ge sarua talak hiji keur amek jor sia mantok ka inung maneh ka kolot maneh eta ge sarua talak hiji berarti lamun tilu berturut-turut terus ngareujeung jinak salilana kade siapa
Kadek yuk. Resep musuh, resep musuh. Ayah nanti esok resep musuh. Ari gaple. Catur. Tapi tari luak liuk. Contoh nagar ngariung jeng babaturan kamana euy katingali sababaraha poe sorangan wae. Lah. Tuman pamajikan dari balikeun ka korotna. Eta ge sarua jeung talaki. Cacak cacak keureuy. Komo lamun ser makana kade rumah tangga teh jarang barokah ku sabab teu bisa ngalawan hawa nafsu. Da pamajikanana mah sok man. Panjun wae ka salaki jadi salaki sok kapancing punten Bu. Abi diukeulah. Sarebu kali sajuta kali ibu-ibu maka caroge ceraikeun aing talak cenah aing balikeun aing ka indung aing rek sarebu sajuta kali moal kaluar talak. Moal bojo mah tapi caroge mah jiga tadi tong bogoroh serius cacak-cacak heureuy kaluar talak. Makana kusabab sakral mulut nak caroge bojo wayah nak kudu bisa ngajak ngajagi entong amek-amekan wae entong rungsing wae siap tuh nya kumaha ye kumaha ye pak puasa laki na iya anu sarua gede adat. Nah, lanjutkeun. So, ayeuna langsung karena momentum da tiasa lami-lami. Ya. Mana Haji Herdina? Ade ngonan jeung manehanna sare di babut satu dewek geura. Haji, turun ka dieu, tong turun euy. Bu, ayeuna teh seuna sejaniat Isra sareng Mi'raj. Ada Isra sareng Mi'raj mas tos sering dibahas ku ajengan-ajengan. Ari Isra teh perjalanan di Mekah ka mana? Masjid. Oh, jeung Madinah. Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa eta teh disebutna teh Isra. Perjalanan diperjalankan. Terus Mi'raj di mana? Di Masjidil Aqsa ka Sidratul langit ka hiji ka dua ka tilu ka tujuh bahkan ngaleuwihan dugikeun ka Sidratul Muntaha. Oleh-oleh nanya nak naon? Oleh-oleh nanya nak sok. Nah, Kanjeng Nabi Isra sareng Mi'raj nak oleh-oleh salat kade haji sia aing dionangkan ieu balikna teu mawa oleh-oleh. Sibuk haji teh. Lanjut ke kieu Bu, tos da eta masuk sering dibahas ku para ajengan ulama. Abdi mah bade ngabahas kieu aya hiji riwayat anu kacida panjangna. Kieu Bu. Di zaman Kanjeng Nabi teh teu saleh sadayana sahabat teh pa, aya oge anu nurus tunjung jeung badeg. Badeg. Naon cenah pagaweanna eta sahabat Kanjeng Nabi anu hidup sejaman jeung Kanjeng Nabi? Ngarampok pa. Bahkan teu tagung-tagung osok ngabunuh anu dirampokna. Mang tahun-tahun kalakuanan teh kitu ngarampok maksiat jeung maksiat dugikeun ka Kanjeng Nabi ngawartosan ieu iya sia umur teh moal ngora wae ieu moal hirup wae pasti bakal mati eureun tong maksiat wae kumaha tos diemutan ku Kanjeng Nabi anger wae ngarampok wae teu eureun-eureun terus diemutan deui ngarampok deui di emutan deui anger maksiat deui punten Bu hiji waktos Kanjeng Nabi ge sarua aya sifat basariah nandugikeun ka ngucap ieu lamun mah eta jalma dikersakeun maot paek moal rek di salat moal rek di salat tong ka mana Bu ieu seueur kene sawerna. Oh lanjut ke tos we sikat cerita Kanjeng Nabi nuju ngumpul ngariung sareng sahabat di payunan masjid tiba-tiba Jibril sumping langsung ngadawuh Jibril kieu Muhammad kami katitipan ku Allah punten sanapa nguruskeun aya jasad walina Allah dina tempat sampah
Reuas Kanjeng Nabi kusabab teu aya hiji oge wali di awal tepi ka akhir anu teu kauninga pasti Kanjeng Rasul uninga, tapi ieu Jibril ujug-ujug sumping ngabejakeun aya walina Allah tapi bangkena jasadna aya dina tempat sampah. Reuas Kanjeng Nabi langsung milarian tempat sampah dati Masjid Nabawi teh tetepi ka arah bumi na Sayyidina Ali. Ditinggal teh nya aya bangke ku aya hiji jasad dicanang ku Nabi nyalira, diibakan nyalira, disolatkeun, disolatan diimaman ku Nabi nyalira, dipayang ka pemakaman baki ku Nabi nyalira, teu ditahan sanes, dikurepkeun ku Kanjeng Nabi, langsung didoakeun, langsung uih deui. Kanjeng punten Sayyidina Abu Bakar pa naros ya Rasul. Kunaon senayan teh teu seperti biasa na, biasana masuk dibadalkeun senayan tepanna di imamana ku Abu Bakar atawa ku Nusanes atawa Muadzin Jabal, tapi naha ieu langsung sadayana ku Kanjeng Rasul tingawitan ngibahkan ngaboehan nyolatkeun tepikeun kangurepkeun ku tangan Kanjeng Rasul nyalira kumasa Kanjeng Rasul Abu Bakar sarua kami ge teu hafal urang tanyakeun we ka Jibril, Jibril sumping langsung ditaroskeun Jibril. Naon ieu jalma bet bi dimulyakeun ku Allah? Jibril oke sarua ceuk Jibril teu apal Muhammad. Ieu berarti kedudukan wali namana wali mastur disumputkeun ku Allah. Tong kaget wali mastur mah aya anu jadi tukang beca, aya tukang ngadu, aya anu jadi supir angkot, anu jadi Grab, aya anu jadi seperti biasa disumputkeun bahkan teu kurang aya oge anu jiga nu gelo. Eta mah hak Allah we. Tapi nyumput sadayana moal aya nu ngira jeung eta teh wali. Tiba-tiba Kanjeng Rasul inisiatif milarian bumi na eta jalmi ka Penak, Pak. Bu ka Penak sing horeng gaduh murang kali hiji ditaros neng geulis anak ieu. Jelaskeun sanaka kami boga kamulyaan amalia khususna mun bapak hidup ku Allah dipujakeun. Kanakan ceuri. Ceuri naon neng beceun ya Rasul isin ka cinta bapak abdi mah sanapa pagaweanna mah sia ngarampok jeung ngarampok bahkan tetanggung-tanggung bahkan sampai ngabunuh hiji waktu serama abdi ngantunkeun teu aya hiji-hiji acan anu ngalayan anu tajiah ngurus mayitna rama abdi. Makanakeun lamun di wilayah ieu anu maksiat hese diajak ka masjid, hese diajak ngaji, hese diajak bener antep montong di ari ka masjid mung ari ka pos ronda getol makana lamun pae tangtungkeun di pos ronda gantungkeun kikirin kok kikirin kok kok kuman kakuk edah aya nu kitu aya ya. Lamun dibagi dahareun ka kararam me kitu. Aya nu kitu di dieu aya. Saur eta murang kali ya Rasul, kusabab teu aya nu ngurus tengah wengi ku abdi dikusur dialungkeun kana tempat sampah. Cik atuh cenah sugan we mangihan pernah ngadamel amal naon? Oh nya cenah ya Rasul. Eta rama abdi teh sok ngucap ieu, aing pernah ngadenge Muhammad pernah ngomong kieu yen bulan Rajab teh bulanna Allah. Sahrul Rajab sahrulloh, bulan Rajab teh bulanna Allah. Ceuk bapak abdi berarti bulan Rajab ieu ayeuna aing kesempatan bebeakan jeung Allah. Tah rama abdi teh salila Rajab matara kaluar bumi ya Rasul. Cicing cenah di kamar bebeakan ibadah tos beres Rajab, langsung rama abdi ngucap deui aing beres jeung Allah. Bangsa teh deui. Tah kitu. Punten saur Kanjeng Rasul, cing sok maca geunaun sanes bapa hidep sugan. Eta istighfar Rajab aya nu ningas istighfar Rajab di sini. Tungtungna teh fakirli we. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah adzim fakirli kitu pamirsa. Mah kuninga tat istighfar Rajab. Allahumma rabbi. Haji apal teu? Tadi ya, baca ke? Apal di beres sawer? Cung, anu apal, cung, istighfar aja. Cung, Mang Irfan, ayo anu apal? Sok buru yuk.
Iji dua tilu opat lima. Duh, 70. Cung, anu apa? Duh, apal muami mere. Terjadi. Oh. Tak, saha nu ngarewas. Sebutkan garawakan, ah. Eh. Guru. Tongerakeun guru. Mang Irfan. Hah? Ah benar ye. Benar. Kasihkan ah. Hitung sabaraha. 1 2 3 4 5 7 10 ah. Ngimpi naon tadi ah? Alhamdulillah. 5. Sakuat ah. Entong kasih Haji alikeun. Esok dibeulikeun kudut. Bikeun ka pamajikan. Jeung beulikeun kudut Bandung guru. Ada yang bohong sama Irfan. Datu diajak bu Mang Irfan mau menang bonus. Lanjut ke sing tarik ah, nau nak. Robik Pirli Warhamni Watub. Robik Pirli Warhamni Watub. Nah sudah sok maca eta. Saur Kanjeng Rasul. Eh mendingan. Cik sok sebut kan, ada wali bere dan ngurus. Tah senasur kajen Rasul Malik ka para sahabat-sahabat, uy! Teruskan kebiasaan jeng amaliah nana iya jalma. Cacap-cacap ahli maksiat ku Allah diangkat darajat na jadi wali. Komo lain ahli maksiat. Kak Harto sadayana. Niatkan ayana sejak ngamulyakan tadi man watakri man li syahri rojab sejak kurang ngamulyakan bulan ra makana di NU mah asukana rajab kosok raja nah hartos anu kadua bab rajab ya dinati payah bulan kia ayah nini nanti aww jenis sekolah nini wawe ya rajin ibadah nah hiji waktu amanat kamurang kali nak neng ujang anak king lamun emak maut wayah nak siap mah dikurupkan di boe hananan tong ku boe biasa iya ku kena anu sok dipake sholat ku mah pake boe poho udah kena teh dikurupkan pake boe anu halus nu bodas lemu hideng ku sabab lamun anu hideng bakal ngomong siapa takut iklan sampo etama nya tos dikurekeun tiba-tiba aya hati suara anu teu aya cirimna neng sia budak aing geus amanat ka maneh lamun maot sia kurepun mah boehna make muken nah sia kalakah make boe diskusi jeung ustad-ustad ajengan sing horeng eta teh wasiat amanat wajib dilaksanakeun singkat cerita digali deui eta kuburan pas digali ternyata si emak bangke na mayat na tos teu aya leungit dina jero kuburan leungit tiba-tiba keur bingung aya hatip deui aya sorak deui sia keur anu asok ngamulyakeun bulan rajab mah kuburanana bangkena jasadna moal disimpen di alam kubur tapi ku Allah langsung dialihkeun ka surga. Gara-gara naon eta nini tiasa dimulyakeun kitu, setiap asup kana bulan Rajab unggal poena sajang ngamulyakeun ku maca surat Qul hu al-ikhlas. Qul huwallah. Sampai cung anu apal Qul hu cung. Oh, anak udah budak oke apal eta mah. Nyirikeun hayang disawerna teh. Kok teu jadi da apal. Ngan maca Qul hu sabaraha kali cenah maca Qul hu na teh? Salah. Sabaraha? 10 salah. Bapak sabaraha? 200.000 salah. 11. Hah? Saat tadi lu kadengir ya? Sebelah. Salah 7, sa? Salah. Tadi. Saat ini nyebut 12. 11. Nah, kan dia. Di bere di 5 lumayan eger melit nok sakilo alhamdulillah ya nok sakilo aeh lah gaduh incu gelis mah
Nah, namanya hiji ya api kedua lagi duda ya. Baik ini di dia ranah angkos. Luna saya dicolok ngelok dicabut manyun. Nega sate jebret. Oh, lanjut ke cacak ini ingat sabukur minimal 11 maksimal 12 dengan naon cek sapali kalau dengan naon cacak sakit ku Allah dimuliakan ku sabab diniatan sejang namuliakan sasihra tak itu ku masana api kan ku rejeki mangga sedekah niatkan namuliakan sasihra sana api arek pengajian lekah nak niatkan ini nak calik nak namuliakan sasihra raja atos niat aja atos naon dibagi berkat balakati trik balakan tolong beteng putih trik berkat atos kenging atos alhamdulillah atos niatna sejang ngamulyakeun sasi rajab atos pak keningat itu terakhir ya mangga bahas rajab kusabab atos lewat kasar ya kumaha saur kanjeng rasul dina nalika mapah di padang pasir sareng parang sahabat ningal ayat kuburan dua kanjeng nabi nyamperkeun terus calik nangis dina eta dua kuburan sahabat yang ngiring nangis kanjeng nabi tasbih sahabat ngiring tasbih kanjeng nabi takbir sahabat ngiring takbir sahabat tahlil ngiring tahlil makana eta kanjeng nabi oge osok tasbih osok takbir osok tahlil maca tahlil la ilaha illallah itu nyambung jeung haul ku abi dibahas makanan lamun aya nu maot kade entong ngurepkeun jiga ngurepkeun bangke ucing ngurepkeun jocur lewek leos jiga ngurepkeun bangke ucing padahal eta teh bapakna eta teh guruna eta teh ajenganana tong disaruakeun jeung bangke ucing makana didoa makana guru urang ngadoakeun teh dihiji dugikeun ka tujuh aya sana dalilna aya ge urang bahas ku abi tentang kaenguan makanan entong salah ngaji entong salah ngaji ya punten pada sana di ditu pengajian entong sebarangan ngilu ngaji kumaha saur kanjeng nabi la takunu aliman hatta takuna muta'alliman kadé entong salah ngaji moal alim moal jadi ustad moal jadi ajengan jadi kiai jadi ulama lamun henteu ngaji heula kudu ngaji heula makana ibu kadé oh di ditu seneng ngaji oh itu senaya pengajian kade tinggal ajangan anak ngaji ente boga guru ente pernah masantren ente dah loba aja lo menjadi ustad kan ngajar geringan karena solawatan teh bin karena tahlilan bin karena rajaban bin tawasulan bin jarak kubur kabeh di bin'ah bin'ah ke nukit ayat gitu ayat